nya tinggal bisa juga masuk anak ya Allah. Masari. Ya Allah. Jalan. Udah Ipan jalan kaki. Bagus saya nama keren. Usahaan mau bener ini, Pan. Apa sih, Pak? Deyan Bobo. Aduh, mantap, baik. Denata mana? Denata mana? Denata. Kita mau belanja dulu buat oleh buat orang bentukan. Enak gitu. Nih enak nih. Di sini parkir. Kita selesai belanja. Hihi. Mau minum. Buat mama di pojok satu. Buat mama kandung satu. Nggak tahu mama Sari tuh. Tanyain. Si Mata nih. Dia atas tiduran. Iya. Nggak apa-apa Sudah. Sekarang kita jalan ke rumah mamanya Ipan. Bapak Rona dibawain belanjaannya. Mama ada yang bajuna. Samaan. Jalan menuju rumah Ipan. Assalamualaikum. Kelihatannya. Assalamualaikum. Tuh. Oh. Rumahnya itu kebanjiran. Oh, Lantai itu. pengincian katanya. Mohon. Deyan ayo. Ayo. Masuk, Bu. Waalaikumsalam. Yuk. Masuk, Pak. Dia ujung di sebelah. Sebelahnya. Ya. Baik banget. Jarang ke dia Ibu Ipan. Jarang ngomong ke dia. Sering. Oh, sering. Ya, nama tas jarang. Sate kemana anak teh? Oh ya Allah.
HP-nya simpen dulu. Nah, mana baterai? Misalkan handphone boleh ditampil. Mana? Aduh, saya ayah leueut. Iya, Bikin kopi. Oh. Bukan teh. Sering kesini teh cetek kemana? Iya, Aku yang aneh. Awalnya bingung. Repot ya. Ayah ibu. Sesuai. Yang betah. Hah? Terakhir kali ibu Ipan. Hah? Terakhir kesini kapan? Waktu kapan ya? Waktu Ipan kesini teh. Udah lama sebelum jualannya ibu. Oh, Kirain teh enggak jualan. Terang jualan. Terang jalan teh abi oke. Terang Pamika dia teh da amang ngumpul. nunggu penginap. Orang nginepnya alim ieu teh. Nyanak acuh cara nu nya nyanak kanu tas wih tengah ngomong teh nangis. Ya nang pengen ke itu. Kenapa Dedek? kayak kaganggu ya main HP. Ibu mending ngare repot segala dicara. Itu nyedak naon. Dah nih. Olangki amang nama ka dia mah. Amang ka dia teh orang bobo alim. Wih deui we. Hoyong pan sareng rayi ti Alim. Ini apa? Ti Yuswa sabaraha Hah? tahun dia. Ya ti Ali itu ibu. Ti ieu. Ti orang ti baik. Ti bayi. Mohon. Ipan tuh ka mama Ajis. Nah, tuh ka mama Tara. Kerek ayeuna. Udah di pojok oge soalnya teh keur ieu teh. Wih angkat deui cenah. Nya janten ieu Tara aya di bumi kadang rayi ge teteh cenah aya Ipan. Oh sok ka dieu teh. Nah, ada teh da nyungkeun artosnya uih deui ka itu. Da teu aya, cenah teu aya uih, cenah. Hara ka mana astagfirullahaladzim nya teh ieu. Duka atuh teh cenah ka mana atuh abi mirarian kadang sok di dinya teh aya di Mang Agus di dinya ningan sok aram amang sareng marurang kali. Ya Allah, teh mah batin inung teh. Sekedap ka dia. Nya. Kadieuna teh Ipan. Apa yang simpen dulu atuh? Alhamdulillah ya Allah soleh disolehkan Gusti. Mending nyata da, duh itu susah neng. nyungkeun piduana we Nya sing mudah-mudahan disolehkeun sing nya. soleh, sing Menurut ka ibunya. Nya. sing Nuhun pisan ibu abdinya mangarebo-rebo. sami-sami we. Abdi mah teu terang icalan coet Gusti. Matakan teu ibu teu terang da teu wawartos. Matakan Sanes we tinggal di nu. nya abdi teh matak ni sedih Gusti. Nyarios. Terang teh dina eta. Nya. Sadaya lagi di dia mah terang tinggal di na eta we. Oh, udah kalau sedihnya tehnya jika teh teu bisa juga masuk anak ya Allah. Ya sari. Entes mudah-mudahan we sing soleh we. Da ditaros ieu hoyong mas santren Buat disakolahkeun bade diteraskeun cek raji teh cenah teteh cenah da alim cenah kitunya. Cenah di ieu oge. Cita tunyi kudu kumaha nya cek abi teh. Da sok amang wae uih sok paling cetan ka mana eta teh kitu Bu. resepna teh ieu nya. Nuhun. Resepna teh abra-abran we amang. Mohon amang cete umat alhamdulillah. Cete ayeuna disolehkeun. Ya Allah. Lagi Iya. ditaros kan.
pesantren atau sekolah gitu di pantai. Terus maunya pesantren, pengen jadi kiai, pengen jadi kiai. Da abdi susah ku abdi di tos di papagahan cete Ipan da tuh di dieu we sareng mama cete kitu nya alim cara ieu bawa bajunya di kana tas tengah hungi teh neng hoyong uing nginghak ai saur abdi teh panyate nya sok paraseak gitu sama adiknya gitu ilham kunaon Ipan teu mama teu kunaon cete da sok hareureuy kitu nya pilih cete efek teh hoyong uih cenah wengi-wengi kagantungan canak deui kurang mana teh kaditu mah nyeukeun teu betah nya cing teh ya Allah Gusti cete nyai cete karahi teh yeuh hoyong ka dieu teh da kitu cenah ti dieu cenah hoyong ka mamah cenah ka dieu duka ceuk abdi teh cenah saurang mana teh daripada ngahintul di orang mam alim jajan alim dan naon alim kitu we ibu ngahintul mohon ngahuleung we malahan abdi mah teh terang icalan coet yang iya tuh kan Udah ari saurna mah di pojok basa angkat ke Jakarta oge saurna mah teu terangan ngawitna namanya sareng saha Ipan ka icalan coet Ipan Mang Oman nah tuh Ipan tuh miring we merenang yang miring oh iya ka mama atuh mama teh jadi lu ngitun teh ka mana Ipan kaburan ini hah ini kakaburan ini sareng rerencangan anak di warang Ipan basa jeung bapak teh penak di mana teh dengan Ipan teu di telepon ka Mama Ajis aya Ipan teu aya teh astagfirullah abdi mah ka mana cek abdi teh nya udah teh ari ti dieu ka pojok teh tebih caket ibu anu angkot nya anu motornya caket sih Iya pas ketemu Ipan teh pas menuju di jalan kan, menuju jalan Coet. mohon ya tak aduh ya Allah Itu tuh jalan kaki berapa kilometer ya kira-kira ya? Lumayan ya. Kemang Cipete lumayan jalan kaki tangan kosong gitu capek iya pas nyobian diangkat berat Nah gitu mohon ya tak mata cinta aduh Berat batu. Gusti, ya Allah ya sok ka dieu sering nyugukeun artos mama pasihan cinta tong ka mana-mana nya cinta bade bobo alim mama dari uih ya mah Ipan mah ka masuk ngamo ka mama Ajis nelepon deui teh da aya Ipan teh ka mana ieu panginten naon namina teh lingkunganna jantan pergaulanna rada kirang ieu nya sadina di dieuna di ditu digantungan sanes di dieu ari ibu mohon maksa teh di Ipana gitu di Bumina gitu sareng nu ka canak-canak tah kacanakeun jantan ieu mata lingkunganna cete emang kirang ieu mata cete alhamdulillah ya Allah teh ya sapertos ayeuna ge kitu we kadang di Sareng pasantren ibu? oge Oh, pami di pasantren mata pasantren. sarabi pilih-pilih rencangan teh milihna teh kitu we ayeuna teh matak di kade Ipan teh kengengnya jang kasepnya terus soleh Ipannya nya ieu Ipan mah mohon Ipan makan tuun iya nya mohon Udah ku nurut ka kuramana Bunda. neng oge kan Ipan mah kantun soleh nah kantun nurut mah ayeuna sakola kantun sakola mam jajan kan rutin Ibu. di kintunan ieu teh kan bade disakolahkeun di nya di SMP ieu alim saur raya teh alim ibu cenah bade pasantrenkeun alim aduh meni tos bingung cenah kitu we ameng sareng murang kali nu nu kararitu nih ibu abdi meni sok sakapeungnya nya jadi sok ieu teh mun melang abdi teh ai ieu mah teh alhamdulillah ayeuna tos disolehkeun mah nya diangkat ku ibu jantan aya ieuna tadina pergaulanna teh kapantau nya kirang kapantau amangna teh sareng marurang kali kararitu we ibu teh
Ayeuna sapertos di Jalan Colet di Jakarta kan lingkunganna menten kirang sae sareng nu dewasa lah dewasa sebelum waktu. Jadi ke bawah pun. Nyata neng, aduh. Mata kita sok haringang ya Ya Allah. makan masih tiasa dicunak-canak nanaon tegembutan. Matak ninggal dina eta teh ya Allah Gusti atuh cek teh nya mama oge kan di Cianjur cenah Elis cenah atuh teh hangan di mana cenah atuh mah ka mana abdi teh milarianana cek abdi teh nya kasih ibu cenah anu tepat nu parantos ieu Ipan cenah di mana atuh mah atuh cenah nanyakeun maneh teh cenah ditahan neangan abdi teh nya cing teh ya Allah atuh kumaha. Alhamdulillah ya Allah. Iya ge teu acan beres persyaratan kanggo sakolahna teh kan abi teh teu acan gaduh akte kan. Teu acan gaduh akte teh peryogi KTP painten ieu pamitiasa manya, pamitiasa gitu. Ngadamel akte. Oh, mohon ibu, mohon. Udah ngadamel akte. Dati payun teh ngadamel kena lahir nih kan raji. Ka sakola oge nih. Mohon kedah ieu da kamari di ditu aktena we saurna diantosan. Nah, pami ieu mah kamari ge abi tos dicobian di ditu teh nya ku abi bade dipangadamelkeun. Namun kedah aya surat pindah saurna surat pindah di dieu. Nah, pami aya surat pindah rada repot oge kamari disungkeun ka nu di pojok. Masihana teh mung serat domisili. Jangan di luar batas usiana seperti Ipan oge pan ieu mah janten kersa we nya di aja. Katakan Ipan teh kelas 12 tahun. kan? Kada nama teh itu kelas 2 SMP. Ayeuna ge dilebetkeun teh langsung kelas 2 dan teh kelas 1 Kan alim teh ya, alim diteraskeun. Jadi sekarang teh Ipan teh pesantren teh sekali ke sekolahnya ibu. Mohon Udah sekolah biasanya. Kan gitu terbedegong kan. Iya mah da neng mohon. Ipan uih ka mama Ajisnya. Upami uih ti dia teh ibunya. Nya mama, ditelepon nih aya Ipan, teu aya teh. Astagfirullah. Ongko cenah bieu teh bapana ge kuat gugud. Ongko cenah bieu teh rek uih cenah. Teu aya. Aduh, ka mana deui cing teh ieu teh budak teh. Abi menites ieu ibu kunaon? Ibu salim saya. Salim. Teteh. Kemana deh? Can penak ya Ipan? Papa kemarin nunuan Ipan mana Ipan teh cenah? Bawa ku Ipan. Ini dibawa ka ditu. Nya. Apa dikemanain? Itu kantong bawa ku Ipan kayak ku Ipan iya. ke pojok mah. Di sini dulu atau kangen-kangenan sama mamanya. Oke. Ya gua mending ke pojok we. Nya. Dianterin ke bapak ha. Ke bapak kan motornya. Si bapak teh pada ketemu Ipan. Mau pulangnya? Udah nurut, udah saleh tuh. Mama Ipan. Mama Ipan ngarere. Neng, ya. Makasih banyak, Neng. Makasih banyak. Ayo. Sami-sami. Ke mama. Oh, nya. Ibu kami turun pisang. Sama ibu. Lihat ini putih dia ibu. Kalau jangan di tas neng. Ya, udah habis Serius. Has motor. Ibrahim, astagfirullah. Bentar. Ya. Pulang dulu. Tong aneh-aneh ya. Ya. Sok atuh. Bu mangga.
Dadah Ipan. Assalamualaikum.